Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sholatan taftah biha babaridu wa taisir wa tablu biha anni babasari wa ta'sir wa takunu biha waliya wa nasir ya ni'mal maula wa ya ni'mal nasir la haula wala quwata illa billah. Kadulur-dulur orang sadaya anu dimana baik ayana, mudah-mudahan orang sadaya kenging panang payungan Allah Azza wa Jalla, dimudahkan urusan orang, dicukupkan segala kebutuhan orang. Amin. Dina dinten ieu simkuring diserangan ku Abah Dulapi, anu maksud serang tujuan Abah Dulapi ieu bade naroskeun hiji benda anu berupa disebutna kantong macan. Ari Abah Dulapi bener ngerti mana? Daerah Cibedir. Udah Cibedir, bener. Ini bakal itu. Itu. Oh, bener disebutna kantong macan. Macan di wasiatan tinggi itu yuk Cibedir. Jadi Abah Dulapi yang nanyakeun masalah urusan hasiat. Hasiatan. Guna ada naon gitu. Iya, Abah Dulapi aya sabuna nama. Simkuring eta masalah urusan dina pusaka-pusaka, dina isina jimat-jimat. Simkuring sebenarnya mesti ngerti Abah Dulapi. Kan sok konten-konten dina istilahna di media ge simkuring mah sok nuturkeun bacu. Sebenarnya simkuring henteu ngajalankeun ka bidang pelestarian itu mah. Itu we hanya. Simkuring mah sama dulu-dulu anu di jalan ku simkuring eta hijib-hijib di karangan-karangan para syekh anu ku simkuring dijalankeun sareng ka sholawat anu ku simkuring di istilahna dijalankeun. Jadi simkuring mah masalah urusan dina benda, dina pusaka atau napi dina jimat-jimat sebenarnya simkuring teu ngarti. Oh gitu. Ini mahal we. Ieu mah urang mandutan batur be. Nah, kenal teh mah. Jadi kadulur-dulur bising istilahna urang salah paham atau napi ngaranna ge manusia panjang Dulapi. Kadang-kadang beda pengalaman, beda paham, ya. Jadi jadi bagus lah Dulapi, lamun orang beda paham supaya alam dunia eta rame. Tapi orang kudu menghargaan ka batur kanu resep kana istilah mustika ya. Kana istilahna pusaka-pusaka orang kudu menghargaan lah. Benar. Jadi sampai kami simkuring mah teu ngarti dulur-dulur. Sabar mah tam lagi hayangan. Hayangan ieu menang ieu. Emang loba ngarayang Abah Dulapi eta kana disebutna kantong macan. Naon dasarna hasiat teh papatah cek baturnya anu sadarunakeun kan istilahna. Benar. Ai ieu mah can pernah ngagunakeun kitu mah sebenarnya mah Abah Dulapi ngagunakeun benda-benda nukar itu mah pusaka-pusaka can pernah. Ieu mah benar. Ini mah hanya oge. Jadi hayangnya mah Abah Dulapi jadi loba anu nyaran-nyaran benar. Kantong macan eta. Jeung loba anu katipu. Gitu. Naon dasarna nu mantap ku batur eta dijieun dipasukeun dasarna ku hasiat teh saking hebat-hebat hasiat. Kadang-kadang bisa ngaleungit Abah Dulapi. Pada liar ya kebenaran tadi itu kacokel juga daerah itu. Jadi kantong macan eta cek baturna bisa ngaleungit cenah. Tapi lamun dipikir ku urang lamun cenah urang ngaleungit teu naon. Udah belajar maling apa naon urang? Nya kumaha urang lamun leungit saterusna. Pamajikan urang teu nyaho, anak urang teu nyaho. Dia leungit urang saterusna. Mantap ulah hayang ngaboga ilmu ngaleungit. Eueuh gunana. Aju istilahna teh bisa urang napak lancong, lain napak sancang dulu sebenarnya namanya napak lancong. Kayak napak sancang mah kadang-kadang dicai bisa lumpang urang dihujai. Ieu napak lancong mah kecepatan eta napak lancong ibarat urang ngabogaan istilahna ajian idam kencang kecepatanana. Bagus oge si Abah Dulapi boga ilmu ngaleungit. Abah Dulapi geus sarua kan lamun di tadi hutan sok ngaleungit. Pas urang eta mah. Jadi bagus eta. Sebenarnya kitu Abah Dulapi anu mantap jelema loba nyaliaran. Terus kana kakayaan jeung ngajaga diri, terus kana kapangkatan eta masalah urusan disebut kantong macan. Coba Abah Dulapi kula ningali kantong macannya. Ieu barangna lamun gitu. Kantong macan dulu. Ini kantong macan buka Abah Dulapi. Apa
Batam lagi hayang. Oh iya. Tuh lah. Bo iya di Pulau kantong macan bo abadu lapi mah kos kieu. Kaya ieuan. Tapi kalau maka karak mangi kantong macan kos kieu. Iya ge sebenarnya mau wasiatin itu. Oh, ai batu sok belang. Oh, kulit macan teh nya. Kan ari mah kos kieu kantong macan. Ora kene meureun. Aduh pada kitu ieu mah ora kene abadu lapi. Ari ieu mah hasil lebih bagus di batu boga batur. Oh, ieu mah. Lain papata ieu mah. Kene panita mah. Ora kene Jan kolot. Iya mah jadi dulu ya kantong macan boga abadu lapi baru kos kieu jadi cek ukuran ieu mah bagusan boga abadu lapi ibatan anu palsu anu palsu pakai nipu batu kan pakai nipu batu kan benar ieu mah asli asli sekali nah jadi ahsiat sama abadu lapi kitu cek batuna pisan leungit Oh gitu. tapi cek ukuran urang kan kesana udah ngaleungit Kan? gitu kan Iya mah, geus Pak, iya mah teu ngali teu ya pasti geus aya barangna. Geus gitu kan ngomong gitu. Dia orang bisa ngelit dari kita maling kan. Lagi orang ngelit caterusna. Oh benar. Pemajikan orang tuanya, anak orang tuanya, dia lebih caterusna. Enggak lah, ulah boga kos gitu orang. Apalagi paribasana orang bisa napak sancang cepet jauh. Neuk nyara naon urang ka ditu. Benar. Mun kitu urang dari bangunan daerah mana orang supaya cepet naon. Gitu. Jadi ngopi heula lah. Ngopi benar, ngopi heula, nama itu anu surang ngopi heula. Gitu. Jadi kieu abadu lapi kula baheula ngabogaan anak buah urang Palembang. Oh gitu. Heeh. Ya kuali gaya keneh ngan kuali mah carang ka dieu. Jangan ieu. Eta arti Palembang ka imah ka dieu datang ka kula sok mawana eta ngaran istilahna kulit mau, kuku mau, kumis mau, geus macem-macem pokona mah dibawa. Ka dieu. Ka dieu. Jadi sering kula mah istilah meunangan kos kada ditu. Ngan aya di kula mah kan teu berguna abadu lapi. Jadi jelema loba anu nyaran kulit mau. Sebenarnya antara kulit mau jeung kulit sapi naon bedana? Sarua bae. Serang ge mau ke waktu hirup, kumis lagi ke waktu hirup, serang ge eta mau. Ai geus pae mah tuuna naonan. Sarua bae mending kumis beurit. Bagus kan? Jadi istilahna kukuna serang ge ke hirup. Gitu kan? Jadi ai geus pae mah gunanan pasal itu mah latih manfaat sebenarnya. Jadi ulah kurang istilahna digede-gede genteng masalah urusan perkara itu. Jadi simkuring mah ngabunyaan, so kadang-kadang loba kan ngajualan istilah kantong macan, kumis macan, kuku macan segala. Nah, udah jangan kulit macan segala mendingan kulit sapi. Sarua bae geus pae mah. Gitu bae berguna. Jadi kantong macan bagusan abadu lapi. Abdam ge buaya Tuhan pas lah hayang kos kieu mah. Nyaran mah ya Jadi ari ieu mah pan lanjut nang abadu lapi henteu bobodo batu. Aduh nana jeung mana. Kantong kulit kantong macan loba pas bobodo batu. Segala naon lalan kos itu. Geuni mengora kene. Ora kan lupa lagi. Oh iya mah. Heeh, ieu mah kolot-kolot terus dibolong. Lamun dibolong bakar kolot itu. Belang. Mengora kene. Kantong macan ge encan kolot Pak. Jadi kadulur-dulur simkuring hampura bae. Jadi aya anu teu sapaham sareng simkuring. Margi ari manusia mah beda pengalaman, beda paham. Nah, apalagi jelema anu ngagunakeun istilah dina mustika benda-benda. Jadi jauh jeung pribadi simkuring anu istilahna ngajarankeun tina hijib-hijib. Terus terang bae simkuring ngajarankeun hijib-hijib di kalangan para syekh. Benar, baca mah aya kenana. Jeung selawat-selawat. Jadi pasti bedana gitu kan istilahna. Ngan antara perbedaan eta urang silih hargaan lah pada masalah urusan kos gitu masalah lam urang sapaham kurang rame alam dunia. Gitu bae bener. Nu mantap sok beda paham jelema. Bisa bae anu can paham mah. Gitu. Nah sakitu bae dulur-dulur ti simkuring sareng abadu lapi. Bahwa bae simkuring sareng abadu lapi aya kasalahan nyuhunkeun di hampura. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.